Allah Subhanahu wa taala ngadawu dina surat Ali Imran ayat 87. Saur Allah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Hartosna cumponan haji nyaeta kewajiban manusia ka Allah, nyaeta pikeun jari-jari anu mampu ngayakeun perjalanan ka Baitullah. Berarti eta aya teh mangrupikeun suatu parentah keun urang sadayana bahwa urang diwajibkeun bahkan termasuk rukun Islam nyaeta melaksanakeun ibadah haji pikeun anu mampu. Bahkan dikuatan ku hadis Rasul, ayyuhan nas innallaha farada 'alaikumul hajja fahajju. Cek dina hadis Muslim, wahai manusia, saestuna Allah mardukeun ka aranjeun kabeh ibadah haji. Kuana sakitu fahajju, maka ibadah aranjeun ngalaksanakeun ibadah haji. Mari dina ibadah teh para bapak sadayana aya nu disebutkeun ibadah qalbiyah, aya nu disebutkeun ibadah maliyah, aya nu disebutkeun ibadah badaniyah. Anu disebutkeun ibadah qalbiyah nyaeta ibadah anu bangsa hate, sapertoskeun zikir, niat, itu ibadah anu bangsa hate. Aya ibadah anu bangsa maliyah nyaeta ibadah anu bangsa harta, sapertoskeun zakat, sedekah, infak, ngabangun masjid, ngabangun madrasah, ngabangun pesantren. Aya ibadah anu disebutkeun ibadah badaniyah, ibadah anu bangsa badan, sapertoskeun ngalaksanakeun salat, puasa. Anapun ari ibadah haji mah kudu kumpul anu tilu eta. Tegesna harta kudu aya, badan kudu sehat, niat ge kudu aya. Ayeuna aya jalmi niat hoyong pisan ka haji, bahkan jeuri tiap wengi hoyong ibadah haji, bahkan nempelkeun gambar Ka'bah, Masjidil Haram jeung Masjid Nabawi dibuktina teh bakat ku hoyong ka haji. Bahkan lamun aya tatangga ka haji teh sok disumpingan ku urang hoyong didoakeun, urang ge hoyong dirisian ka haji tos niat agung luar biasa. Tapi harta teu boga, daftar teu moal bisa mangkat. Kecuali aya keajaiban di Allah. Aya di jalmi teh hartana dijuru prodi mantuk seueur hartana mah. Ngan pedah teu aya niat pikeun ibadah haji, mungkin ka Jepang, ka Korea, ka Amerika bisa tepi manehanana liburan, tapi ka Mekah moal bisa tepi lamun teu aya niat. Aya di jalmi teh ayeuna niat aya, harta aya, tapi badan teu sehat, maka eta jalmi ge moal bisa ka haji. Sabab jalmi anu ka haji mah kudu sehat badanna, di ditu urang keur ibadah fisik, bahkan ibadah pesan. Aya badan sehat, harta aya daya niat, atau badan sehat niat aya daya harta, moal bisa mangkat. Dalam arti ibadah haji kudu kumpul anu tilu, niat kudu aya, badan kudu sehat, nya kitu deui harta kanggo ongkos di perjalananana, ongkos pikeun di tempat hajina, nya kitu deui pikeun keluargi napakah anu ditinggalkeunana.
Tapi dasar pada hakikatna nama jalmi teh teu aya istilah teu mampu. Ku teu nya intina nama kuncina nama. Da geuning buktina jalmi anu biasa niat kuat mah nabung bisa mangkat ibadah haji langsung daftar. Bahkan cek Rasul man qadara alal haji fataqu fala alayya ayyamuta yahudiyan aw nasraniyan. Sajalmi anu mampu ngalaksanakeun ibadah haji tuluy ditinggalkeun, mangka eta jalmi ati siap-siap maonna eta jalmi teh rek jadi Yahudi atawa rek jadi Nasrani. Naudzubillah ini dalil tadi yang lebih kapaurkeun mah. Tak urang diajar niatan di ayeuna bari nabung urang supaya disian ku Allah ibadah haji. Walaupun ayeuna istilah haji di Indonesia biaya berangkatnya, tapi insya Allah mudah-mudahan kapayuna nama tiasa yang berangkat. Dina pembagian haji aya nu disebutkeun haji tamattu, aya anu disebutkeun haji qiron, aya deui anu disebutkeun haji ifrad. Naon ari haji tamattu? Ari nu disebutkeun haji tamattu mah nyaeta ibadah haji ngaheulakeun umroh mandeurikeun haji. Eta namina haji naon cenah? Tamattu nyaeta ngaheulakeun umroh mandeurikeun haji. Tegasna ngalaksanakeun ihram pikeun umroh di bulan haji nyaeta dimulai tanggal Syawal nepikeun tanggal 10 Dzulhijjah. Teras ngalaksanakeun ihram deui pikeun haji dina tanggal 8 Dzulhijjah dina taun eta keneh. Eta haji naon? Tamattu. Kadua aya haji qiron. Ari haji qiron mah nyaeta ngabarengkeun pelaksanaan dina haji jeung umroh. Tegasna hiji padamelan tapi dua tujuan. Niatna teh qiron ngaranna ge dibarengkeun. Haji qiron nyaeta hiji jalmi anu ngalaksanakeun ihram pikeun umroh jeung haji hijikeun sakaligus dina sajroning bulan haji tetep dina kaya ihram tanpa tahalul nepikeun poean mencit nyaeta tanggal 10 Dzulhijjah. Katilu aya nu disebutkeun haji ifrad. Ari haji ifrad mah nyaeta ngalakonan ihram pikeun haji dina bulan-bulan haji ti mimiti miqat nyata batasan atawa ti bumina pikeun cicing di daerah antara miqat jeung Mekah atawa Mekah pikeun anu cicing di daerah orang Mina. Biasa eta haji naon? Haji ifrad nu dilaksanakeun. Jadi haji teh sabaraha cenah aya di tilu, hiji haji tamattu, dua haji qiron, tilu haji ifrad. Aya di haji kosasi, ongkos dikasih eta mah. Aya haji qomat, aya geus ka haji karakah kumat kitu panyakitna teh lain bener ya barupa. Tuluy dina ibadah haji urang sadayana aya tingkatanana. Aya tingkatan haji mabrur, aya tingkatan haji makbul, aya tingkatan haji mardud. Ari anu mabrur, masya Allah eta mah luar biasa. Lain kan saukur diterima ku Allah. Ari makbul kan saukur diterima. Aya di nu mardud, nyaeta anu ditolak. Naudzubillah ini dalil. Ketika ulah melaksanakan kewajiban haji, ketika ulah ihram umroh
maka tidinya urang kudu ngalaksanakeun sabada ihram kawajiban anu mana ditetepkeun eta kawajiban teh nyaeta dina naon? Dina haji. Bahkan para ibu sadayana dina ibadah haji itu anu pangpayuna ngalaksanakeun ibadah haji teh Nabi Adam alaihi salam dugikakeun Nabi Adam alaihi salam mah anjeunna ngalaksanakeun ibadah haji teh 40 kali ngalaksanakeun ibadah haji. Mata tidinya Nabi Ibrahim ngadero ka urang kudawan Allah tadi wa atin bin nasi bil haji ya'tukal jala wa ala kulli domin yatina min kulli majin amin. Mudah-mudahan we para sadayana urang sadayana kadero ku doana Nabi Ibrahim alaihi salam supados urang sadayana tiasa ngalaksanakeun ibadah naon? Ibadah haji. Kan di Mekah teh urang teh tawaf di Ka'bah. Ari tawaf di Ka'bah teh mangrupikeun kiblatna sakabeh umat muslim. Sebelum urang berangkat ibadah haji, maka kiblatkeun heula hati urang oge ayeuna. Sebelum urang ka Ka'bah mah kiblatkeun diri urang ka Allah, niatan anu sae urang sadayana supados dirizkian ku Allah. Cing yakin dina mana urang da Mekah jeung Madinah itu sadayana milik Allah, tanah Allah. Maka solusina nama suhunkeun we ka Allah kanu gaduhna. Tak bang mumpun ayeuna urang bulan haji, barokah bulan haji, cing seueur we maca sholawat haji. Setiap tos netepan bacalah 11 wangsulan mah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tuballighuna biha jabaitikal haram wa ziyarata qabri nabiyikal karim alaihi afdhalus sholati wa taslim fil afiyati wal aqli wal muqbi was salamati wa bulughil maram wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Baca eta sing kuring ge kapungkur maca eta teh nya karek kamari daftarna nama. Jadi rizkian alhamdulillah ku Allah. Jadi kurang diajar yakin Allah ngarizkian di mana we rezekina nama nya. Tak mudah-mudahan we da eta mah haji mah da wajib atuh rukun Islam ya. Urang supaya sampurna Islam kudu ka haji gitu. Tak niat mah kudu aya gitu nya. Nabung mah kudu walaupun urang misalna teu kaumuran. Teu kaumuran ieu urang kaburu naon? Kaburu maot tapi tetap urang geus naon? Geus niat, maka seolah-olah urang meunang ganjaran ibadah naon? Ibadah haji. Mata pentingna eta teh kitu. Niat dohir batin, niat ongkoh, syariat dohir ongkoh, niat syariat batin oke, ongkoh. Gitu nya. Ketika urang ngalaksanakeun naon cenah para ibu sadayana di kalek ngalaksanakeun ibadah haji. Salajengna para ibu, para bapak sadayana, lamun urang da can biasa dirisian ibadah haji ku Allah, tegasna urang can biasa berangkat ka kota suci Mekah, da can biasa berangkat ka kota suci Madinah, da can dirisian urang ziarah ka makamna Rasul, tawaf di Ka'bah, mabit di Musdalifah, maka urang sadayana anu aya di negara masing-masing disunatkeun ngalaksanakeun ibadah kurban sareng netepan salat Idul Adha. Sebelum urang ngalaksanakeun salat Idul Adha jeung ibadah kurban disunatkeun deui urang ngalaksanakeun puasa terutama dina kabing 8 nusok disebatkeun poean tarwiyah jeung kabing 8 nusok disebatkeun poean Arafah gitu nya. Bahkan saena pisan mah puasa teh lain saupun kaping 8 jeung kaping 8. Saena pisan mah urang puasa teh di kaping 1 bulan haji gitu. Saena pisan mah ngalaksanakeun naon teh cenah ibadah puasa teh. Sabab
cek Rasul man soma yaumal arafah min dzulhijjati kataballahu ta'ala lahu siyama sittina sanatan wa kataballahu minal qanitina. Hartosna kieu sahajawi anu puasa poean Arafah dina bulan haji, maka ku Allah dituliskeun seolah-olah puasa 60 tahun, bahkan ku Allah dicatat eta jalmi teh termasuk jalmi ahli taat, ahli ibadah ka Allah. Lamun puasa poean naon? Arafah. Bahkan lamun puasa di tanggal 1 nepi ka tanggal 8 poean Arafah barokahna seueur. Hiji bakal diberkahkeun umurna lamun puasa dina bulan haji. 2 bakal nambahan barokah dina hartana. 3 bakal dijaga diriksa keluargana. 4 bakal dihapus kaawonanana. 5 ditikelkeun amal kahadeana. 6 dientengkeun waktu sakaratul mautna. 7 bakal caan di jero kuburna. 8 bakal diberatkeun timbangan amal saena. 9 salamat tina tingkatan nerakana Allah. 10 bakal diluhurkeun darajatna di surgana Allah Subhanahu wa taala. Itu fadilah puasa dina bulan haji. Tak maksakeun we minimal tanggal 8 jeung tanggal 8. Kan dina bulan haji teh aya yaumu tarwiyah, aya yaumu arafah, aya yaumu nahar. Ari nu disebutkeun yaumu tarwiyah eta poean mikir. Peda Nabi Ibrahim alaihi salam sabadana anjeunna mimpe mikir-mikir tina impenanana. Kan Nabi Ibrahim teh para ibu sadayana anjeunna teh jalmi anu beunghar. Para ibu bahkan ku beunghar eta Nabi Ibrahim lamun ngalaksanakeun kurbanana oge 1000 domba. Aya kinten-kinten di urang kantos kurban 1000 domba hiji ge moal rada sesahnya. Bahkan Nabi Ibrahim alaihissalam kurbanana teh 300 sapi 100 onta. Bakat kubeunghar 1000 domba 300 sapi 100 onta. Eta jauh beungharna model kumaha lamun ayeuna nu kurban nu dikakeun seueur kitu. Aya nu daros ka Nabi Ibrahim, wahai Nabi Allah, anjeun bageur-bageur teuing eta harta dugi kakeun dikurbankeun 1000 domba 300 sapi 100 onta. Cek Nabi Ibrahim ari ngaran-ngaranjang ibadah takarub ka Allah mah tong boroning domba harta seandaina kuring boga budak maka eta budak kuring ku kuring rek dikorbankeun. Eta Nabi Ibrahim nyarios itu dina posisi Nabi Ibrahim alaihi salam anjeunna teu acan gaduh naon, gaduh putra. Eta pagawean manusia biasa sakitu wakatna teh. Pokona nama lamun kuring beunghar engke lah dibereskeun bangunan masjid madrasah pesantren teh deuk sedekahkeun kayak gitu kan sok kitu keur can posisi beunghar we boga duit poho eta watakna saha jalmi. Lamun kuring jadi ieu jadi kepala desa, jadi lurah, jadi bupati, maka pokona nama jalan dibangun jadi we poho. Nah, sok aya watak kitu manusia mah. Eta teh lain yang saupun watak manusia seperti urang manusia biasa. Di para nabi ge termasuk Nabi Ibrahim ge ternyata kantos kaalaman ku Nabi Ibrahim alaihi salam. Ku akibat kasobaran Nabi Ibrahim alaihi salam anjeunna sering ngadoa ka Allah
hoyong diri siang ku Allah nyaeta murang kali nya Nabi Ibrahim alaihi salam dipiwaran nikah deui ku istri pertama na Siti Saroh nyaeta kanina Siti Hajar. Ti Siti Hajar Nabi Ibrahim alaihi salam dipaparin murang kali nu Nabi Ismail alaihi salam. Ketika yuswa Nabi Ismail alaihi salam aya menyebabkan yuswa 7 tahun, aya menyebabkan 13 tahun, aya menyebabkan 17 tahun. Rupi-rupi kaul ulama anu menyebabkan yuswa Nabi Ismail alaihi salam, Nabi Ibrahim alaihi salam nyimpen dina kaping 8 bulan haji. Nyimpen naon? Nyimpen dina isina eta impenan teh harewos ka Nabi Ibrahim cek dina eta isi impenan, hei Ibrahim geura laksanakeun nadar anjeun. Tidinya Nabi Ibrahim hilang pas gugah teh nadar rumahna anu kudu kukuring dilaksanakeun. Biasa Nabi Ibrahim hilang da kos lami panginten. Teras dina kaping 8 nyimpen deui akur parentahna teh geura cumponan nadar anjeun. Oh, langsung emut Nabi Ibrahim alaihissalam. Ternyata nadar kuring teh anu cadi cumponan ku kuring teh pernah nadar seandainya kuring boga budak lalaki rek dikurbankeun. Gitu. Masya Allah, eta Nabi Ibrahim, para ibu, para bapak sadayana, boga budak menang hayang, mangkari-kari ayeuna kudu dikumaha, dikunci. Kabayang gitunya perjuangan jeung pengorbanan eta Nabi Ibrahim. Mata pantes anu kurban mah gede ganjaranana teh. Da geuning urang teh seolah-olah ngurbankeun sagalana. Seperti ngurbankeun Nabi Ibrahim kaburang kalina anu dipika cinta jeung dipika hoyong. Wa qala inni dahibun ila rabbi sayahdin rabbi habli minas sholihin wa basyarnahu bi gulamin halim. Falamma balagha mausaya faqala ya bunayya inni ara fil manam anni adbauka fandur mada tara. Qala ya abati alma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin. Sabada Nabi Ibrahim alaihi salam seueur ngadoa ka Allah hoyong dipaparin urang kali anu soleh. Itu doa Nabi Ibrahim ka Allah teh menta hayang budak soleh. Teu kudu hayang boga budak awewe lalaki kaset geulis menta mah ka Allah budak soleh. Sabab lamun budak geus soleh maka bakal jadi kaset, bakal jadi geulis. Tak nyontohan Nabi Ibrahim ka urang. Lamun menta ayam boga budak, menta budak anu soleh. Akhirna diijabah ku Allah, pabasyarnahu bi gulamin halim, diijabahnya ka Nabi Ismail alaihissalam. Ngan palama bala mau saya ketika Nabi Ismail menuju memujeuna dipika resep dipika cinta ku Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim diparentahkeun ku Allah kudu mencit Nabi Ismail sabab kedah nyumponan nadarona. Akhirnya Nabi Ibrahim naros ka Nabi Ismail, ya faqala ya bunayya inni ara fil manam. Itu adalah kolot anu bijaksana. Teu gampang ngambil keputusan kepada kolot. Tahu urang oge kudu kitu supaya budak urang teh kahargaan. Ketika aya usulan atana dimasukkan ka budak, tanya eta budak pendapatna. Hei anaki, cih kumaha pendapat anjeun? Teu bisa ulah egois anggeus teh budak mah kolot. Anggar budak oge boga perasaan. Tanya heula, cih kumaha pendapat anjeun? Kuring teh wengi ngimpen bahkan 2 kali ngimpenan. Anu mana dina eta impenan teh diparentahkeun kuring teh ku Allah kudu mencit anjeun pangdur madataro kinten-kinten kumaha pendapat anjeun anaki. Itu cek Nabi Ibrahim ka Nabi Ismail alaihi salam. Kumaha walaran Nabi Ismail sae narima tau jelas narima. Lamun budak ayeuna mah meureun moal narima kira-kiranya
tong abdi atuh Pak nu dipenci teh bapak we nulis kolot geus lila hidup di dunia na gitu nya paling nemalan itu budak ayeuna mah. Tapi Nabi Ismail mah teu ngawalar kitu. Ceuk Nabi Ismail qala ya abatin alma tu'maru satajiduni insyaallah minas sabirin. Wahai bapakku, lakukeun lamun ieu bener parentah Allah. Kan aya abati, aya abuya, aya abun. Lamun bahasa abun ngan saukur ka bapak. Lamun abuya rasa panggilan cintanya eta abuya. Lamun abati nya ongko ngahormat ka bapak nya tak Quran bilang gak luar biasa bahasa teh abati. Matak abati mah isina makna teh nya ngahormat nya ahli cinta. Lamun abuya nya ahungkul eta mah. Lamun abun ngahormat unggul, tapi lamun bahasana abati nya ngamulyakeun nya ngahormat. Matak bahasana ge ya abati alma tu'maru satajiduni insyaallah minas sabirin. Pak, lamun leres dia parentah Allah laksanakeun Pak. Insyaallah abdi termasuk jadi jalmi anu sabar. Itu luar biasa. Nabi Ismail didandanan, Nabi Ismail alaihissalam diibakan. Matak sunah lamun urang rek niat kurban sajabah tina domba teh sunah urang meser acung, meser sarung, meser sendal, meser kopeah, sodakohkeun ngaleungan domba nya jang fakir miskin yatim piatu atanapi nu teu mampu. Lamun urang kurban tafaul kadinya sabab Nabi Ismail ge ketika rek dikurbankeun diibakan acung nu sae kitu nya diminyakan. Nabi Ibrahim pesona nu seukeut kanggo mencitna. Itu adalah perjuangan dan pengorbanan Nabi Ismail sareng Nabi Ibrahim alaihissalam. Akhirna ku kabuana kasobaran, ku kayakinan bahwa ieu teh parentah Allah nu tadina kudu Nabi pencit Nabi Ismail digantian ku Allah ku dombana kurbana Habil. Nyata domba gibas ya. Langsung malaikat Jibril nyandak domba bari ngucapkeun Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Teras diwalar ku Nabi Ibrahim La ilaha illallah wallahu akbar. Diwalar ku Nabi Ismail Allahu Akbar walillahil hamd. Atak dikakeun ayeuna disunatkeun urang takbir bahkan dina Idul Adha mah tilu dinten takbir mah teh nepikeun poyan tasrih. Taeta teh mangrupikeun perjuangan jeung pengorbanan. Naon Nabi Ibrahim make dae sabab parentah Allah. Sakur parentah Allah para bapak sadayana. Setiap Allah marentahkeun ka urang, maka walaupun ceuk akal urang eta parentah teh teu kongan kurang dilakukeun, tapi kulantaran ieu parentah Allah pasti dibalik sabada ngalaksanakeun eta parentah Allah bakal aya nikmat jeung anugerah anu bakal dibikeun ku Allah. Kunaon urang ese ngalaksanakeun taat parentah Allah, contoh tong lebih-lebih rek berjamaah berat karasana, rek ngaji berat karasana, rek sedekah hoream karasana jeung sajabana pokona mereka hadiah ge hoream ngalaksanakeun teh. Naon sababna? Sabab urang can ngarasakeun di balik eta parentah Allah, di balik eta taat ka Allah, Allah bakal mere anugerah urang can ngayakinkeun dugikakeun ka dinya gitu. Eta panyakit anu aya di urang. Eta ya, panyakit anu aya di urang teh kitu. Urangna masih kene ragu ka Allah nu marentahna. Padahal teu pati-pati Allah marentah ka urang kana hidup perkara, berarti eta parentah lamun dilakukeun urang bakal menang anugerah anu gede. Itu perintah Allah. Tah Nabi Ibrahim ge tos tiasa kitu. Anjeunna tos yakin kajeun teh budak leuwih ka hoyong, tapi kulantaran parentah Allah jeung ngayakinkeun lamun urang ngalaksanakeun parentah Allah, ku Allah bakal digantian ku leuwih hati. Gitu. Mata hikmah tina ayana urang rek menghadapi Idul Adha anu agung ayeuna. Ieu aya kisah dua nabi
anu geus berkorban di jalan Allah cing jadikeun pelajaran urang ulah sieun ketika urang berkorban jang agama ulah sieun rugi ulah sieun fakir ulah sieun miskin lamun urang korbankeun harta urang ngorbankeun tenaga urang pikeun agama sabab ege bakal digantian ku Allah nu langkung agung tah gara-gara ketakutan urang akhirna urang segala diesekeun ku Allah nya tina akibat urangna can yakin kana parentah Allah di balik parentah Allah aya anugerah anu kacida ageuna tapi sebabna ge Idul Adha mah adalah Idul Akbar gitu nya Idul Akbar urang akbarkeun Allah ngagungkeun Allah Allahu Akbar Allahu Akbar lisan urang takbir sapeuting lisan urang takbir diucapkeun 3 dina lisan urang takbir setiap urang rek ngalaksanakeun salat lisan urang takbir setiap urang salat tetapi hati urang can bisa ngagungkeun ka Allah mata aya kahayang naon wae oge urang kada hese gitu dan ngagungkeunna an seukur sabatas lisan teu nepi ka hate coba lamun urang ngagungkeun Allah nepi ka hate ketika lisan ucapkeun Allahu Akbar hate yakin Allah nu Maha Agung contoh urang ayeuna diuji ku Allah ku mangrupi-rupi panyawa bahkan tos asa teu anehnya ayeuna mah aya nu ngantunkeun teh leres teu asa teu aneh kos baheula nya urang diuji ku Allah yakinkeun we dina hate bahwa urang teh lamun keur geuring cing yakin cager banget cager sebenarnya mah gitu lamun urang bener yakin hakikatna ku Allah nu nyageurkeun da ari corona mah nya parehu sadayana jiga juri ya jika hitut lah disebut ayah da teu katingali disebut eueum da ayah disebut ayah da teu katingali leres teu sok jelema nu kasurupan disebut ayah juri da teu katingali disebut eueum da kudu eta jelema teh naon kasurupan kumaha cara kaleuwitkeunana yakin hate cing leungit eta juri leungit saudara sama gitu penyakit gitu corona ge corona teh aya versi medis aya versi kiai ari versi kiai mah ajengan mah versi kita mah corona teh korena kabina-bina jadi lamun kurban ayeuna korena kabina-bina naon sababna kan rupa-rupa zaman ayeuna aya nu ngayakinkeun corona teh aya nya aya nu ngayakinkeun bahkan aya anu teu percaya kana ayana corona naon cenah ibu ulangi aya anu ngayakinkeun corona teh aya nu ngayakinkeun corona teh eueuh aya anu ngayakinkeun corona teh kumaha bejawe ceuk ieu aya dulu ceuk ieu eueuh dulu laras teh sikap urang kumaha kana corona kembalikan ibu bapak karena tauhid dina kitab tauhid dina kitab Kifayatul Awam dina kitab Jauharut Tauhid dina kitab Qaidatul Bahjah dina kitab Ummul Barohin jeung dina kitab tauhid anu sanesna di dinya diterangkeun urang wajib makrifat dina kitab tauhid dina kitab tauhid diterangkeun di dinya aya jalma anu boga iman teh taklid berarti antara makrifat jeung taklid ari jalmi anu makrifat pasti anjeunna ngayakinkeun ayana Allah sabab geus ngamakrifat ari jalmi anu taklid ikut-ikutan ngayakinkeun ayana Allah teh kumaha anu ngabejaan kumaha anu ngajakna eta taklid nuturkeun tuturut muni lamun ceuk bahasa urang mah teras ceuk ilmu tauhid ngayakinkeun ayana Allah ulah ngayakinkeun kana datna Allah cukup urang ngayakinkeun kana ayana Allah
ngayakinkeun kana ngamarifatkeun kana sifatan-sifatan Allah. Jadi urang teu diwajibkeun ma'rifat kana dat Allah. Artos teu? Teu diwajibkeun urang ma'rifat kana Allah. Hiji teu disupri, dua moal mampu akal. Lamun urang rek ma'rifat ka datna Allah. Tapi urang diwajibkeun cek ilmu tauhid mah ngamarifatkeun kana sifatana Allah, sifatan-sifatana Allah, wujud, qidam, baqo, mukhalafatun awadisi qiyamu binafsi wa daniyat jeung sajabana. Kartos teh ari ngayakinkeun kana ayana Allah teu kudu kana datna, cukup kana sifatna. Sabab jeung tadi oge ngamarifatkeun kana datna mah hiji teu disupri, dua moal mampu akal. Maka cukup kana sifatna. Ku ayana dadamalan Allah langit, bumi, 7 lapis, langit 7 lapis, berikut urang sebagai isina, ieu teh mangrupikeun dalil kana ayana saha? Gusti Allah. Hartos teu? Ibu, ari urang yakin kana ayana Allah ku ayana naon ci? Aya dadamalanana leres teu? Da emang cukup kadinya marifat. Teu kudu kana datna moal mampu jeung teu disupri. Nya kitu deui para ibu sadayana. Jalmi anu yakin kana ayana corona eta teh pasti jalma anu geus kageunaan cuma panyakit naon? Corona. Jeung yakin kana ayana corona teu kudu ningali bentukna naon, datiahna corona, cukup kana sifatan corona. Oh, nu corona teh kieu sifatan-sifatana gitu. Cek ahlina, cek medis. Kartos teh ieu ngaos, ieu nyampurkeun tauhid jeung corona. Kali-kali lah ngebahas corona ke karek. Disambungkeun jeung ilmu tauhid. Jadi jalma anu can kakeunaan ku corona mah berarti taklid lamun cek ilmu tauhid mah ikut-ikutan. Bisa percaya bisa henteu. Da can kaalaman, can marifat. Nya hartos teu. Jadi anu geus kakeunaan ku corona mah lamun cek ilmu tauhid geus marif pat anu can kakeunaan ku corona taklid. Ieu mah nyambungkeun tauhid kana kejadian ayeuna. Atau berarti para ibu para bapak sadayana sikap urang ku ayana situasi seperti kieu nya ngadoa tuluy ulah eureun. Tuluy menta doa ka saha wae ulah eureun, buah-buah doa eta nu dijabah. Nya ngajaga dohir oge kudu tuh. Hartos teu. Mata para ibu para bapak sadayana urang tina hikmahna ayeuna alam dunia zaman Rasul muslimin ini komo meureun ayeuna mah geus naon geus ikut wah geus teu inget naon tina hikmahna tidinya eueuh deui berarti urang sadayana supaya dijauhkeun tina mangrupikeun balai cocobati Allah, urang bisa sarangan ngadeukeutkeun diri ka Allah, ngayakinkeun kana parentah Allah, sapertoskeun parantos ngayakinkeun Nabi Ibrahim jeung Nabi Ismail kana naon anu geus diparentahkeun ku Allah. Tak mudah-mudahan we ku ngalangkungan ieu ngaos urang sadayana cinjantan hamba Allah anu dikuatkeun iman Islam, dijalembarkeun milik rezekina, disalhatkeun dohir batina, dipaparin keturunan anu saleh tur salehah, digampilkeun milik rezekina, nu dagang cing barokah dagangna, anu tani cing barokah tanina, anu buburuh galuh kasabna oge cing dibarokahkeun ku Allah. Urang matras-trasan wae ibu ngadoa ada urang mala haula wala quwata illa billahil aliyil adi pasrahkeun we ka Allah Gusti nyanggakeun Gusti abdi mah rek maot ayeuna mangga asam maot mawa iman Islam digawe meureun mah hayang panjang umurnya alhamdulillah bari istiqomah dina ibadah we Gusti abdi kitu panginten sikap urang dina waktu ayeuna mah eueuh deui tageuning maksiat oge tanpa disadari loba zaman ayeuna tanpa disadari ku diri pribadi simpuling oge teu eureun geuning moal poe teh ngalaksanakeun naon maksiat
Urang seueur taubat we tafakur ka Allah, seueur istighfar ka Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nyalametkeun ka urang sadayana, ngajauhkeun tina sagala pibalai. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa sallim amin Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultani. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa dhunuba ummahatina wa dhunuba masyayikhina wa dhunuba jami'il muslimina wal muslimat. Allahumma salli ala Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuri absari wa diyaha wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbana fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina jannatal abrar wa qina jannatal abrar. Sallallahu Muhammadin nabiyyi wa alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbil fata bima lam